assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya, wilujeng siang kasadayana. Aduh, cuacana alhamdulillah meni cerah kieu baraya tingali. Satu kangen abdi ieu, wah luar biasa pokokna mah indahnya di lemburan, lembur endah matak pataten seperti kieu baraya tuh tingali. Ieu suasana lembur kuring baraya nya. Ayeuna posisina keur di kebon ieu. Hayang kelapa haus baraya tingali. Oh, kamu tingali pemandangan mah. Wih, tingali baraya. Tinggal ngaplak gitu tinya tingali sawah, wah pokokna mah luar biasa hedon pokokna mah gitu tah. Jadi karena posisina anginna gede barayanya gitu tah. Kuring teh jeung babaturan ayeuna teh hayang kalapa. Tuh, posisina di luhur. Posisina ke di luhur. Ya alah, ya mang, rusak mang. Hancur. Tuh, baraya tingali. Alhamdulillah. Ngan cuman posisina ieu hayang kalapa nya. Tuh, tingali. Oh, oh. Tuh, baraya. Hah? Hancur pisan baraya. Aduh, alhamdulillah ya. Gitu tah. Luar biasa baraya. Tong hilap di komen ya. Di share, subscribe ya pokokna mah gitu tah. Tuh, tingali baraya. Perjuangan nya. Alah. Hati-hati, Bang. Sakitu heula barayanya. Itu salam setromi ti Watere. Assalamualaikum.